nyuwun paralun ka Gusti nu maha suci nedapang jiat pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngakumbar larangatan titis waris ini membahagiakan jalan daratan ketampian kesan mandi galeuwih di petahunan leuwih meruncang diri-diri anu sakiwari rek lurung tujuh ngaliwat ka pajajaran bongan hayang kurang padung dengan yang kusik napa hangkikan pun sapu rasul karmun kakian Prabu Silik murbadi pajajaran bangau bangsa kegelar di atas Sunda juga sebar keluar